Mereka tarekah bikin ngerojong lampah nyelamatkan daerah aliran sungai atau wadas Citarum. Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan Siti Nurbaya, umaja ka masyarakat Kabupaten Cianjur, sangan melak 25 tangkal kai seumur hirup. Poe Salasa mangkukna. Pangnak itu lahan kritis di Kabupaten Cianjur ke asup anu panglegana di Sakolea Jawa Barat, Batan Kabupaten Sejena. Minangka tarekah pikenyinglar turta ngungkulan musibah tanah urug katut caah, Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan Siti Nurbaya ngararancang turta naratas lampah melak tatangkalan di Desa Wangun Jaya, Kecamatan Cugenang, Kabupaten Cianjur, Poe Salasa mangkukna. Eta lampah melak 25 tangkal seumur hirup teh mangrupa salah sahiji tarekah Kementerian LHK pikeun ngadalikeun ruksakna Das Citarum anu kudu diriksa jeung lengan katut fungsina. Dumasar Kanada Takiwari, lega lahan kritis di Indonesia ngehontal 14 juta hektar. 811.182 hektar di antarana aya di Provinsi Jawa Barat, turta di Kabupaten Cianjur nitih 161.746 hektar, nyaeta 17,75% tina lahan kritis di sakuliah Jawa Barat. Upama leuweung kiwari teu diriksa, dirong bakal mucunghukeun musibah alam kawas caah, tanah urug turta halodo panjang. Salah sahiji tarekah keur nguranganana, nyaeta ngalakonan rehabilitasi leuweung turta lahan, utamana melak tatangkalan, tur ngadegkeun wangunan teknis anu bisa nyinglar erosi turta sedimentasi. Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan Siti Nurbaya netelakeun, eta tarekah melak tatangkalan teh bisa karasa hasilna upama dipaju kalawan merenah timimiti rarancang, milih jenis tatangkalan, prak-prakan ngabinihkeun, waktu melakna, ngurus turta ngariksa, tepi ka panenna. Dirina oge nandeskeun pentingna lampah nyalametkeun Das Citarum di wewengkon Cianjur keur Kota Jakarta turta sakuliah Indonesia lantaran mangrupa sungapan ngamalirna cai walungan atawa das anu mampu nyinglar musibah caah jeung tanah urug. Maka perintah Bapak Presiden harus dibesarkan upayanya. Itu tahun belakangan kita akan melakukan rehabilitasi tanah dengan penanaman seperti ini, tetapi tentu dengan metode yang baik. Itu misalnya bibitnya kemudian cara-cara penanamannya, kemudian tempat, cara keberhasilan. Liantik itu, pikenying lar karuksakan Siti Nurbaya Oge ngageing sakumna pihak, sangkan ngamangpaatkeun sumber daya alam di sabudeureun das sahade-hadena, turta nyendekeun mangpirang kapentingan dina prak-prakan ngokolakeunana. Heri Setiawan, Bandung TV.